warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama-tama pasti terima kasihnya di dia abdi dibantosan kerencangan soalnya abdi di dia pang tetiasa sana masak segala rupa tetiasa bahkan bobo oge di bangunkeun keneh gitu tah maksudnya segala rupa teh hese gitu hapunten oge bisi aya nu kasorongot ku abdi soalnya abdi mah emang kieu jamina teh kan kasorongot nyarios kita santai gitu tah gandeng jadi hapunten wae jadi aya nu nyeri hate ku abi ku kasorongotan abi gitu bilih imah bilih mana iya tahu mana wian jadi kasorongot ku abi gitu hapunten gitu dalam beda wae nya oke nya maksudnya abi teh hoyong ngungkapkeun isi hati abi gitunya ieu mah tapi ulah kasindir oge gitu dina maksudnya dina kegiatan sagaru kita seueur abi teh kukulutus gitu tah seueur unek-unek dina dilebat hati abi teh jadi abi teh kan jadi ngegendak gitu tah gitu Jadi beruntusan jadi beruntusan stres gitu nyaho dihapunten kan wae abi bilih sok nyarios ke dipengker bilih ieu mah nya soalnya abi mah emang gini jeung hati abi bisa kukulutus kitu nyalira pami aya nu sesuai jeung hati abi gitu abi teh bisi gitu tah hapunten wae memanawian gitu. mana bilih gitu Ini da nya gitu. da nya gitu da emang gitu da abi mah jalmi teh dendaman geuningan hei bisi gitu nyukeun hapunten wae Ya sami-sami ngahapunten teman-teman ayeuna gitu nya. Karena segala rupina. Abi